Ah, udah punten pangsaurankeun Mang Epi. Ah, si teteh meni ku aya aya wae teh. Tiap hari penak menya sok ngeureun wae si teteh mah aduh. Tiap hari Barupa penak. wae. Iraha Mang Epi ka ieu? Ka dieu. Punten pangsaurankeun Mang Epi. Teteh meni ku keukeuh teteh. Menya si teteh kumaha? Dah namun HP-na atuh ari hoyong selfie mah. Sok mangga. Sopan. Sok, sok ka dieu. Gabret. Ih, sana yang selfie. Mang Epi pangsaurankeun. Mohon hoyong selfie si teteh sareng abi. Gabret ya ampun dedengnya teh. Mang Epi, Mang Epi. Mang Epi. Mang Epi. Nya sauran ka dieu. Sugan teh hayang selfie dunungnya. Gabret yang selfie. Ya. Naon? Ah, buka puasa tengke mah atuh hayang aya bonteng, kacang, sayuran gitu. Teteh. Si Obi mun hayang kuat mah geura kudu minum olahraga, nginum ieu jamu ah. Lain karunya nya loyo. Nginum jamu meh kuat. Ieu nog bodas ini anu nog nog hayam kampung. Heeh. Ah, karunya anjir dunungan wae ah. Lemot tuh. Pancing celina aing ieu. Teh. Karunya si anya sakedeung urangnya. Ya. Ah, selang gelo ya. Ya. Tuh atong make nu kieu da teu naon. Dangukeun Kan heula. ya abi mah ngabejaan si ama juga make nu kieu sok Dangukeun heula. dendaman gitu. Dangukeun, dangukeun. Teh ajeng tuangna sama yang sayuran, yang kacang, yang bonteng, tomat, karitu. Sugan teh si Aloyo. Iya, iya. Tuh, kamu loyo aja nah. Loyo we loyo, mang udah gitu loyo meureun. Pak, Naon? Kirimkeun ieu emer ka Pak Udin. Engke we lah pas asara. Oh, ku abinya engke ditungguan. Ya kayak itulah. Jang naon dunungan teh make jeung nitah ngeusian cai sagala. Ah, udah. Naon eta petisian cai? Lain teteh. Nah, kosong di bumi cai. Naon petisian cai ieu? Mantakna eta teh nganggo sibal geura. Meh ieu meh. Nya Jadi saha jadi nu pas halodo oge teh si sibal mah ngocor keneh. Nya saha nu kasaatan cai ieu teh emer anterkeun ka Mang Udin. Mang Udin, Ya, kamu nitah. Teu nitah. Punyaran ka bumi ieu. Sanes, ieu mah ku abi engke asar, asar di jajabkeunna. Oh, Teu nitah. Bae engke ku abi bae ku abi engke ditanggung ka itulah. Bisi sia capek. Kumaha ieu euy. Ah, kunaon ieu teh dedengnya anak asa beuki parah ieu teh. Ieu Kudu disebur gitu bakal dedengnya bakal ada celing. Kumaha ieu teh maksudna? sanes jualeun, Sanes sia cai jualeun. jualeun. Heeh. Siapa ieu na rada ieu. Ya kieu hisarna nginti icil hilang panon. Astagfirullahaladzim ieu dunungan kalau ka patanggeup-tanggeup boh ka era berang-berang. Ih, Pun ruas Ruas. Siga teh aya bom. Tajong naon ieu teh? Tajong. Aya naon kobinya berang-berang. Geuing ah. Ararat tuh. Sok angger ngahalangan jalan we. Kemana deui jelema na kudu aing mindahkeun. Ah, Ah, ayo marek ngajailan si sareng ku aing intip heula geura. Kemanakeun geura. Ah, kuduna mah di dieu. Nah, ini dinya bedi guling-guling sepeda urang ieu teh. Heh, kieu-kieu oge ieu teh geus ngahasilkeun ieu teh si Jagur. Ngahalangan rek dipindahkeun. Gagabah teuing sia, rek dikasampahkeun. Ih, anjing ieu teh kesayangannya ho. Si Bang Brang ieu teh. Matakna ari parkir ulah sok di mana wae ngahalangan jalan. Dia masuk ngahina wae kanu barang batur teh. Tuh geura. Geus salah menang hutruk, belah ka beuki dieu kalah ka beuki lieur deui ngomongna teh beuki teu nyambung parah kitu. Udah, urut teh piceun sampah teh lain digunuk-gunuk wae. Kumaha? Piceun sampah. Ayo wae gunuk-gunuk wae. Dunungan tuh tah titah we aing mah nya. Aduh. Sia ngagawean wae aing atuh. Ya. Nah, Alah. ini dinya maksudna. Adanya nyuruntul ka dieu siga jin wae jual aya. Maneh naon tadi ngagawean urang ngarejakeun urang pikalabuh tempo ka lotor. Eh, hampura moal kagoda ieu beurang ieu teh ingat puasa. Jeung ngomong-ngomong nu kitu sagala. Aing Ah, aing tadi Moal kagoda, moal kagoda ya hampura. Ah, beuki teu nyambung. Ah, geus lieur urusan maneh mah. Ah. Ah. Kumaha teh? Besok urang bukber. Hah? Besok urang bukber. Bukber. Heeh. Tapi kudu apalkeun tren velocity. Atuh teh piomongan. Ngajakan si Siti mager engke istri abi ngambek teh. Teh, soalna si Siti mah terangeun mantan abi teh. Kayak istri abi ngambek teh. Ah. Ali mah ngajakan Siti mending ngajakan istri abi mending ge. Tren velocity anu kikituan, kikieuan. Alim teh ah abi mah kajian bedo teh ngajakan si Siti mah. Tah. Nu kieu, nu kieu. Duk tak duk duk tak nu kitu. Kikituan. Heeh. Abi kudu kikituan. Heeh, engke urang bikin video kitu duk tak duk duk tak nu kitu. Tren velocity eta teh. Lain ngajakan si Siti lain. Nu kitu. Oh, Ah, teu ngarti teh amu ah, teu bisa wios teu jadi ah. Kikieuan mah. ah itu batur diajak bukber embung. Wes. Cager. Angger can cager kene. Iraha balik ka Garut. Naon didinya jol nyarekan urang burut ye, pedah urang mah ke samping, nah jol jol nyarekan burut segala. Urang mah nanyakeun didinya iraha balik. Hei. Pedah urang make sarung ye, urang mah rek salat sagedeung deui, jol nyarekan burut segala. Eh, Abi naros iraha balik. Anjir. Jeung nyarekan burik segala, eh didinya bebeakan teuing nyarekan urang teh, nya burut, nya burik. Eh, hoream urang mah lamun deketin didinya teh. Sok piomongan bae teuing ah, urang mah rek ini salat. Serba salah we nanya geus ku sopan geus ku edan angger. Aduh, ka Cicendo we ieu mah bener dah kudu dibawa ka Cicendo ieu mah. Astagfirullahaladzim, naon ieu? Oh, dinya ngagawean pisan. Oh, gawe atuh ah nanaonan.